hari ini Minggu tanggal 19 November 2023 saya di Lapang Budi Setra Parigi, Desa Sidangsari, Kecamatan Rales, Kabupaten Cianjur, dalam rangka ngalajukut pemirsa. Gini aja. Kieu. Cing, Kak, ajarkeun, Kak. Supaya cepet kumaha? Ajarkeun. Anu ieu coba. Tapi anu ieu aritna. Ada. Moal geunaheun. Ah, moal terak. Moal teraknya. Edan. Cobaan heula tuh ku aka. Ada kumaha da kieu ngajeng. Oh. Mana? Sanes asahan biasa. Oh, gitu. Deh. Gini, rangu. Sakilat sekarang teh.